bewara kabalarea. Sasuna geus ngamandala. Nah hati katinggal ini skala geus ngajomantara. Apan gelarna Rahyang Mandala Jati. Maksud ngahijikeun deui, nangtungkeun deui, ngawujudkeun deui pajajaran anyar. Tapi pajajaran kungsi jaya. Bangsa kula mangkat lain ngenung harti ngejat, ngelehan nyerangkeun ti kaanganga. Ngabadungan nu kungsi harita maksa. Maksa ngaganti ajaran anu cenah leuwih mulya, cenah leuwih sampurna. Tapi tingali kanyataanana. Kariweuhan, papaseaan, nu barontak, nu hianat, dedeh teuing rahayat digadekeun demi jabatan jeung kakawasaan. Sundana ku pajajaran caina teu kacampuran murni bersih ngagenclang tahta pakeun rahayatna. Kula papada munajat mulangkeun jaya baheula ka cangking para